Dina lebaranana alhamdulillah aya keneh kiai ti Puncrot, pejabat ti Puncrot nyaritakeun urusan lebaran. Kukula rada ditegor saeutik, Pak, menurut saya mah nggak usah ada isbat sidang isbat sidang isbat, sebab tidak menambah ilmu untuk masyarakat, memalukan. Kita tengok ke belakang di zaman Pak Harto, urusan-urusan rukyat mah di zaman Pak Harto sangat bagus, sebab didukung oleh seluruh organisasi, tidak ada konflik apa-apa. Akhirnya enak, sebab masyarakat kan ada yang mau motong ayam, ada yang mau motong kerbau, ada yang mau mudik. Jadi biar pas beritanya, jadi enak kedengarannya pasti. Kula ngobrol gitulah poe Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu Lebaran, alhamdulillah keputusan di televisi seperti naon nu kula diobrolkeun. Tanpa aya naon-naon langsung diputus. Mungkin lain ngan sakadar ka kula bae, loba kiai-kiai nu didatangan, utusan-utusan khusus. Akhirnya jadi kesimpulan diberitakeun tanpa aya embel-embel nana. Sebab kukula dicaritakeun darjah malam minggu di awal Ramadan, awal penutupan pengajian malam minggu geus eueuh darjahan. Hese nyaritakeun darjahna ku luhur-luhurna. Lamun dek masalahkeun darjah di darjah di darjah di darjah deui, ieu kotok teu kapencit. Kotok teu kapencit ieu dek lebaran teh tah ieu nu jadi masalah. Akhir raya alhamdulillah keputusanana sekaligus ulah nyaritakeun nu eleh jeung nu menang, eueuh nu eleh jeung eueuh nu menang. Nu eleh mah nu henteu meunang ridho Allah, nu menang mah nu menang pangampura Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal jangka hareupna hati-hati, sebab di negara keur meujeuhna keur kos kieu dek dirobah kuari kitab salaf ku kitab Amerika. Etalah permasalahanana, dorongan ti Amerika nu luar biasa geus bab politik, kemudian ekonomi, kuari ka agama. Nah, urang satungtung aya nu nuduhkeun ulama maning make ulama bae. Sakitu bae geus abe urang teger di dunia, teger di akhirat ge teger lantaran boga kayakinan. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan lamun aya jelema ngahisab yakin dengan hisabanana, nah lunta-lento kanu sejen geus kudu hisab. Hisab ulah nyaritakeun ru'yat. Cek Habib Usman, hisab teh kabagi tilu, engke bakal napi buktinana. Aya anu imkanu ru'yat jeung kadeuleu bulana, aya anu imkani ru'yat teu kadeuleu bulana, aya anu nya teu kadeuleu, teu kadeuleu ye tetapi imkan ru'yat, aya anu nya kadeuleu karuyatnya gede hisab qot'i teh nya kadeuleu bulan teh nya imkan ru'yat pas. Artina imkan ru'yat kadeuleu. Nomor kedua imkan ru'yat naon kitu darjatani paksaro teu kadeuleu bulana langsung bae mangga bae. Aya deui hitungan teh cak hitungan mah imkani ru'yat tapi teu bisa dideuleu, teu bisa dideuleu mah teu kadeuleu teh teu bisa dideuleu, teu bisa dideuleu teh gaem ngan boga keyakinan kana hisab qot'i mangga bae eueuh masalah. Itulah keistimewaan hisab dideuleu dina perjalanan adat. Lamun urang geus nempo kana perjalanan adat, perjalananana bulan, maka moal meleset sebab aya hitunganana geus kulantaran sesuai jeung adat. Sanajan teu bisa kadeuleu ta bulan bisa dijatuhkeun tanggal 1 Ramadan. Tinggal menurut hisab qot'i sabaraha darajah ieu taun ieu. Alhamdulillahirabbil alamin. Hitungan kaula aya, kemudian hitungan di berbagai pondok pesantren Jawa, termasuk pesantren-pesantren gede nu ngiriman data ka dia. Alhamdulillah, dengan perhitungan Sule Sulamun Nairen teu perlu dicaritakeun, hanya data na aya. Perhitungan pondok-pondok pesantren Jawa Timur jeung Jawa Tengah anu manehanana nitip kita sama-sama melaksanakan puasa dengan ikut kepada hitungan ulama salafus solehin, perjalanan melalui perhitungan kitab Sulamun Nairen. Iyalah data perhitungan, data-data anu di sekitar urang, Al-Wardayani, kemudian Al-Hidayah, Pondok Pesantren Ki Bustomi, jeung Lajnah Falakiyah Cakung. Perhitunganana hampir akur jeung perhitungan-perhitungan sejen, termasuk simkuring. Perhitungan Sulamun Nairin teu jararauh, darjahna tetep 2 darjah leuwihna. Aya nu meunang 38 darjah, aya nu meunang 24 darjah, aya nu meunang 50 darjah, aya nu meunang 55 darjah, berarti hampir 3 darjah. Teu perlu disebutkan terlalu loba jasa ieu. Alhamdulillah, dukungan-dukungan Sulamun Nairin tina berbagai pondok pesantren anu nyana tetep ngajak karena nyeklan perhitungan ulama salafus solihin. Sebab kuari Amerika geus ngajajah ke seluruh negara, politik dijajah, ekonomi dijajah, budaya geus puguh dijajah, karasa ku urang agama ge geus dijajah. Agama geus dijajah ku Amerika melalui baheula nu ku Gus Dur dicaritakeun, melalui partai PKS. Lain lalagan nu mantak kurang ngomong PKS PKS PKS, emang euweuh dasarna? Berdasar. Hati-hati, sebab nyelunduplah Amerika. Mantak kalau baheula disebarkeun kan lembaran-lembaran, hati-hati, hati-hati, hati-hati. Eh, kuari mah geus teu kudu hati-hati cenah, kieu geus nyaho. Atau emang batur sia ieu pan Lutfi mah bener. Ya korupsi ge babarengan jeung sia. Geus kuari mah cacatna geus jelas di jerona endek aya wahabinisasi, pemwahabian di Indonesia. Diasupkeunlah melalui kitu birokrasi. Mentak 10 undang-undang yang telah jelas akan berubah, cak Gus Dur waktu jumeneng keneh Gus Dur. Kuari karasa tolak tilu jadi hiji, mui nu tadina mondok masantren ge kababawa ka ditu. Aneh, nu baheula mah keras jasa tiga tiga bain kubro, barang nyana aya di mui tetep hiji milu ka ditu. Terserah, kulangan sakadar ngabejakeun doang. Anak angkat bisa di kitu non dijadikan anak pribadi, dibuat identitas. Nah iya karim, Masya Allah, waris jadi menang anak angkat, anak pulung. Kabelah dieuna geus dilegalkeun nikah duaan bae. Ndek kumaha tutur kan geus bakal 10 geus bantak kuari mah acak-acakan nyusup lah ke tubuh pemerintah, ngerasa hebat tuh masalah ieu mah keur carita hebat tuh masalah mangga bae. Ieu kitab salaf dikikis ceknya. Nah, kitab-kitab salaf itu sudah ortodok, tidak berarti lagi. Nggak ulahkeun nya mah maca kitab Durratun Nasihin, nggak ulahkeun maca Riyadus Solihin, nggak ulahkeun maca kitab Takrib, Fathul Muin, Bugiyah, ulah. Geus kitab-kitab anyar bae. Mentak kuari sapalak lagi hilangkan, gantilah kuari ku epimeris, gantilah ku nyukom, mangga bae eta mah keistimewaan keistimewaan. Tapi rumusna kan menang ti Amerika. Euweuh nu bisa nyieun salian ti Amerika, euweuh nu bisa nyieun salian ti Inggris persekongkolannya. Sehingga perkacauan teh dimulai sababaraha tahun kadi. Awalna baheula Muhammadiyah jeung NU teh satu suara pelebah rukyat. Bertentangan di zaman Orde Baru Soeharto istimewa bab rukyat. Kabelah dieuna ge masih kan, kabelah dieuna mulai setik-setik dilitikan dilitikan darjah dilitikan darjah, bertentanganlah antara pemegang salaf jeung pemegang modern. Sakadar carita mangga teh teuing, sebab urang puasa teh melalui i'tiqadin jazim si hade. Nah, kabelah dieuna diletikeun ketika urang menang dua darjah tahun nu itu, tahun nu cekcok nya mangan sakadar sadarjah leuwih hampir dua darjah teh dijadikeun. Kuari mah kuari Newcomb jeung Happy Marriage 0 darjah, sementara Sulam Munairen 2 darjah 50, 2 darjah 55, aya nu menang 2 darjah 24, aya nu menang 2 darjah 35. Nu mantak luar biasa pesantren salaf kok sampai gak dapat darjah, wallahu a'lam. Nu mantak pemerintah jeung kru-kruna bakal nyaritakeun puasa verbo. Diperkirakan seperti eta, diperkirakan seperti eta. Anu endek nyekel rukyat ge geus caritakeun rebo, nu endek rukyat nyekelan rukyat geus ngomong rebo atuh salah. Ayeuna rukyat mah tungguan pamarentah ulah menyatakan rebo. Saha nu nyaho engke Senin rukyat, saha nu nyaho malam Selasa rukyat, kok geus menyatakan rebo? Oh, caknya karena tidak mendapatkan rukyat atau lain rukyat atau lain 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 rukyat tuh kan tidak mendapatkan darjah atau lain rukyat tuh kos kitu mah hisab-hisab kene ngan nyekelanana hisabna hisab modern. Ndek nyekelan rukyat ulah ngomongkeun rebo. Cek jalan matak rebo teu meunang darjah, eta mah ngaranna hisab teh bego. Lamun hisab kakarak menyatakan ahli hisab qat'i mah akan melaksanakan ilmunya tanpa mengajak kepada orang lain, hanya mengamalkan ilmunya untuk dirinya sendiri hari Selasa. Sebab 2 darjah 5 dakikoh, hampir 3 darjah. Terbukti sababaraha tahun masih efektif, masih hebat. Cakung selalu rukyat di atas 2 darjah rukyat. Nu kukula dicaritakeun awalna 12 darjah. Ketika aya seseorang rukyat di bawah 12 darjah, laporanlah ka Ki Mansur. Ku Ki Mansur diralat kembali 9 darjah. Setelah 9 darjah aya nu ngitung 7 darjah rukyat, diralat kembali ku Ki Mansur 7 darjah rukyat. Imkanur rukyat aya deui nu 4 darjah bisa ningali, diralat kembali ku Kiai Mansur 4 darjah lantaran lain hiji lain dua nu neuleuh bulan. Kebelah dieuna ternyata 2 darjah setengah bisa kadeuleu. Nah, eta teh ditinggali ku jelema loba, diralatlah darjatani fa aksaro sampai kuari anna im anna hadda imkani ru'yat darjatani fa aksaro. Tinggal di deuleu bae atuh coba karangan Ki Mansurna sababaraha kita mangga. Tinggal di deuleu bae atuh karangan Habib Usman Jaloba jasa karanganana jeung tukilanana atuh tinggal di fotokopi bae beusi hayang mah asal becus bae sia macana. Atuh mondok henteu naon henteu maca teu bisa. Atuh jana kumaha atuh mebes bae atuh sia mah. Tah karanganana geus sama. Buh, ndek dina kitab Iqazun Niyam mangga, ndek kitab Ru'yatul Hilal mangga karangan Habib Usman. Wah, loba jasa. Jadi dipatok warima bi anna hadda imkanir ru'yat ialah darjatani fa. Dibuktikan ternyata 2 darjah leuwih selalu ru'yat, selalu ru'yat. Dilaksanakanlah di Indonesia di zaman Orde Baru, ternyata efektif luar biasa. Menyatulah organisasi Muhammadiyah jeung NU dengan memakai dasar Sulamun Nairen terus-terusan istimewa. Teu pernah bae teu karuyat. Kakara kuari bae tek aya perbedaan politik kepentingan Muhammadiyah jeung NU. Kulantaran NU merasa dianak tirikan nu baheula NU teh diais ku pamarentah, diserobot lah ku NU, NU lah kuari nu dianak emaskeun, Muhammadiyah dianak tirikeun, misah Muhammadiyah boga cara tersendiri. NU anu geus oleng Dina kaorganisasianana oleng teh jelema-jelemana NU nama sakitu hebatna. Kumaha kaolenganana? Kaolenganana terbukti di sababaraha macem nu masih keneh di mata urang anyar keneh kok orang NU milih atur. Ieu mah nyata, ieu mah kecarita agama kan. NU mah organisasi sosial keagamaan. Lamun dek mengatasnamakan NU ulah bisa dibeli atuh tiba heula ge euweuh konsep jeung komusna NU bisa dibeli untuk salah satu kepentingan. Eta lah nu mantak NU kembalikan kepada hitoh 26 teh. Geus berontak NU ingin mengembalikan kepada hitoh 26 supaya ulah dibeli. Jol be di Banten. Sebutan ulah ngaranna. Sebutan ulah. Emang sia mah blon. Itu teh kudu. Nyaho jasa nu diserang orang NU dibeli ku Atut di Tangerang, huluna doang NU dibeli ku Atut, teu kudu dibejakeun ngaran-ngaranna fitnah. Ngan apakah nu kos kitu orang NU? Henteu, lain. Organisasi sosial keagamaan secara mutlak merontak, kembalikan ke hitoh 26 Gus Dur teh, kembalikan, kembalikan, ulah aya sangkut paut jeung politik. Tapi kan teu bisa. Buktina Atut iya. Eta keur carita di provinsi urang, sugan di provinsi batur Banten sarua, sugan di Jawa Timur Banten ala hadin sawa sarua bae, sugan atuh di luhur mante. Kok cenah kiai bangun ekstrim ka NU, padahal mah orang NU. Pan kula ngobrol jeung penggede NU ketika endek haul, waktu endek muktamar NU hari Sabtu nyana daratang ti luhur mah, ti luhur, lain NU ti handap, lain ti luhur, lantaran dek haul kabeneran bareng jeung muktamar NU. Nyana lah dongeng, kiai milih siapa? Ku kula dibejakeun, kalau pilihan saya secara pribadi ini. Kenapa nggak milih ini? Begini, makanya nggak milih ini, masa ada muktamar kok dipanggil duluan, kemudian ngobrol, kelihatannya serius bener. Udah, nggak usah banyak ngomong. Eta jelema nah hirup keneh kuari nu daratang ka imah kula. Kuda neruskan obrolan begini di NU tuh teng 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 teng. Kok tahu Pak Kiai? Oh, siapa dulu? Ya, udah, nggak usah ada muktamar, cek kula, nggak usah, yang menang pasti ini, pilihan saya mah yang ini. Kok bisa begitu? Ah, tuh udah kelihatan langkah-langkahnya. Oh ya udah, nggak usah dipublikasikan. Enggak, paling di pengajian doang saya cerita dikit-dikit. Ah, tuh jelas harirup keneh, harirup keneh, berarti geus teu murni. Ketika aya tokoh NU, kula dek diajak, dek diajak, ditoel, diasupkeun ka salah satu untuk memilih, ente kula mah. Ini kan menyatu dengan kiai di Jawa, anu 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 yang kos. Enggak, saya emang enggak. Ini bantu, ini NU kita. Oh iya, siap membantu NU asal asal sesuai dengan nurani saya. Keinginan kiai bagaimana? Dibejakeun ku kula. Gini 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 gini. Geus lain di luhur bae, di Banten ketika orang Jawa pemimpin ketua NU na, kula ngomong saya siap di NU asal gini gini gini, nyana teh siapeun. Euweuh sen ti dituna. Euweuh sen. Nah, ketika kos gitu, ya udahlah, kiai doanya aja. Atau ngapain muktamar? Yang jelas masih yang menang ini. Berarti kan geus. Nah, kuarina kos kieu lah. Ieu mah pada urangna bae mah. Pada urangna bae maksudna. Engke mama ngomong di itu pada urangna deui. Engke ceramah di itu pada urangna deui. Kos kieu lah kaayaanana. Naon salahna? Jak Qur'an eta keneh. Muhammadiyah kitabna Quran, NU kitabna Quran, HTI kitabna Quran, berbagai organisasi, FPI kitabna Al-Quran, kitab kitu ngaranna Islam Hurud kitabna Al-Quran, Ikhwanul Muslimin kitabna, berbagai organisasi nu ngaran Islam kitabna Al-Quran, hadisna nu sahih Bukhari, Muslim, kabeh eta. Kok ketika melaksanakan purna berbeda-beda, ku urang kudu ditingali ka orsinilanana. Geus panjang mun nyaritakeun kos kitu mah, panjang, geus hareudang bakal. Geus ieu mah ku henteu ngahijina Muhammadiyah jeung NU berarti kan ngabogaan kepentingan kitu bae, pasti jasa. Lain sakadar pasti, puas. Lain puas aja. Wah. Geus eueuh deui tah, hese aing ngomong. Berarti dengan kepentingan eta lah kahijab, urang nu dihandap bingung, ikut kemana atuh? Dia Muhammadiyah ge dina pelebah ibadah nama sarua ka Gusti Allah. Adapun tama urusan perbedaan urusan puruna teh emang tiba heula tama urusan kunut, urusan usoli, urusan tahlilan. Tetapi puasa mah kan akur. Akur puasa mah deuk kumaha deui nas tama tuh. Dek milu ka NU kos kitu, dek milu ka Muhammadiyah, aing embung besi pajar Muhammadiyah. Lepaskeun atribut NU jeung Muhammadiyah. Tanpa make atribut aku Muhammadiyah, aku NU. Ulah make nu kos kitu geura, urang cekel kitab nu asli. Adapun kebenaran akur jeung Muhammadiyah lain berarti urang Muhammadiyah. Adapun urang akur jeung NU lain berarti urang NU. Pelebah dinya mah aing mah akur jeung ulama titik. Beres geus kos kitu. Lamun ke siapa tah Muhammadiyah moal aya geusna kajian kumaha ge. Siapa NU moal aya geusna tama kikituan mah maningan ge urang kaluarkeun buku kaluarkeun baju NU, kaluarkeun baju Muhammadiyah. Mun kukula terus dicaritakeun panjang na kabina-bina. Sebab aya dulur kula di luhur. Di MUI boga dulur, di MUI ge boga dulur, boga. Anu selalu memberikan informasi Muhammadiyah aya di luhur sarua bae urang Jogja, lain adi kulana tapi sekitar adi-adi kula. Nu boga pesantren, pondok pesantren Aji Mahasiswa Al Muhsin Yogyakarta, kakana jadi orang elu meleg-meleg. Anu selalu utar atur ketika muktamar manehanana. Selalu mere informasi nyana ge geus aya informasi kieu ka kula. Kok jadi begini ya Kiai? Saya nanti mau konsultasi, nggak sabar kali konsultasi. Bantu NU siap. Tapi kok NU jadi begini nyana nyana nu ngomong gitu nyana nu ngomong gitu deh. Kok jadi begini ya? Itu terserah di situ. Ndek kumaha coba. Mantak teu perlu kukula dicaritakeun jerona. Nu jelas deuleu ku urang gerakan mana kuari NU. Urang-urang NU. Ideologina maksudnya sanajan teu ikut praktis tapi di jerona mah nya atuh dibeli ku sakadang atuh. Atuh aing mah senep ka orang NU mantak loba orang NU embungeun ka imah kula. Oh aing mah cenah ka imah kiai mah atuh aing teu penting-penting amat ya kasih ya. Tuh mah jadi musuh we tolol. Saya tolol sia teh aing. Tolol kabehan atuh aing kabehan naon berjamaah teu masalah. Ya Allah, ya Rabbi Gusti, Allah nu agung kas kitulah. Kaayaan anak lepaskeun coba atribut Muhammadiyah jeung NU ulah make atas nama NU jeung atas nama Muhammadiyah, make atas nama salaf ulama salafus sholih. Urang bersyukur ka Gusti Allah puasa tamat nu tamat mah nu teu mah pagon bae henteu. Tahun kamari pacekcok teh lebarana puasa bareng. Tahun ieu puasa teu bareng, lebaran bareng. Ieu benerna ieu. Adu dalil antara hisab jeung ru'yat papada embung eleh, padahal hisab mah dhaif. Nyekelan hisab dan nyekelan kaul dhaif. Tapi ingat ka Gus Dur, yang lemah pun kalau dipegang sama yang kuat jadi kuat juga. Itulah bahasa Gus Dur nu kadenge ku ceuli kula. Ketika puasa berbeda, Gus Dur kunjungan ka kaula nyaritakeun tungtungna seperti eta. Jadi nu kudu dimbak mah tetep bae ru'yat. Ya. Ngan nu ngaruyatna kudu nu ecreug. Kudu nu bener. Hisabna kudu nu bener deui. Lantaran urang nyaritakeun hisab berarti eta teh taraje pikeun ru'yat. Bahasana ge anna hada imkani ru'yat sanyana bates kongang ru'yat, imkan ru'yat, mungkin jasa karu'yat, darjatani fa aktsara, minimal 2 darjah kaditu nama sabodo. Mun di bawah 2 darjah ulah dipercaya. Sakitu teh hisab. Deh, cek kiai lamun teu genep darjah mah ulah dipercaya. Bener tak kiai nu ngomong kos kitu, teu salah saeutik-eutik aja. Cek kiai lamun teu tuduh 7 darjah ulah dipercaya. Bener jasa tak kiai, teu salah samenel-menel aja. Menel tapi timbul teu menel. Cek kiai lamun teu 8 darjah ulah dipercaya hisab mah. Bener jasa. Jadi eueuh nu salah tuh, eueuh nu salah mah tukang beca. Bebe jadi menarik datang ke jalan didorong-dorong. Blod tukang beca. Eta nu salah aja. Tek sakebelna tukang beca mah teh ecreuk. Salah ngomong. Ku pamajikanna ditanya ka mana? Narik. Didorong. Nu sugih tukang beca mah mimitina ge ngabohong. Aduh, Masya Allah. 2 darjah bener, nu ngomong 4 darjah bener, nu ngomong 5 darjah bener. Ulah nyalakeun ka nu 2 darjah. Sing ade. Nu ngomong 7 darjah ulah nanyalahkeun ka nu 2 darjah. Nu ngomong 8 darjah bener ulah nyalahkeun ka nu 2 darjah. Bener kabeh. Sebab tamasa pira pikih, pikih mah fahkum bizawahir. Tinggal buktikeun. Ka lapangan ja pikih mah kudu dibuktikeun. Nu ngomong kudu 5 darjah, buktikeun ru'yat. Nu ngomong 7 darjah, buktikeun ja aya tempat ru'yatna. Nu ngomong 8 darjah, buktikeun, ulah ngomong di jero kamar. Ulah ngomong di majelis bae, ulah, buktikeun ka leuweung. Pan eta teh jang ru'yat, buktikeun. Ternyata dina kitab karangan Habib Usman, kitab karangan Kiai Mansur, kitab karangan Kiai Juned ahli palak Tangerang, kula boga kitabna. Boga kula mah kitabna, lain sambarangan. Wo, teu moal pati-pati ngawudu. Aduh. Nu ngomong kudu 4 darjah buktikeun ru'yat, coba. Nu ngomong 2 darjah buktikeun ru'yat, coba ka lapangan tama sakadar utang hitung di kamar tama kos kitu mah, bari nangkep pamajikan ge bisa ngitung kos kitu ieu. Bisa tama dihitung ku salakina ieu hiji, ieu hiji 2 berarti di luhur. Atuh bisa tama. Ngan buktikeun kuari besi anu keukeuh 7 darjat 8 darjat, coba ka tempat ru'yat 4 darjat ka ru'yat tah henteu. Ternyata ka ru'yat atuh ulah keukeuh. Ja ieu mah pikih. Nu keukeuh 4 darjat. Teu meunang kurang ti 4 darjat. Coba ru'yat ketika 3 darjah ka ru'yat tah henteu. Ternyata ka ru'yat atuh ulah keukeuh, cabok ke keukeuh mah. Ku ahli palak. Ketika du keukeuh 3 darjah, ternyata begitu ru'yat tuh 2 darjah, 2 darjah setengah ka ru'yat atuh ulah keukeuh. Moal pati-pati Kiai Mansur dina kitabna anna hada imkani ru'yat darjatani, mun henteu ditajribah nyana lain sambarangan kiai, wali nyana mah. Ye, mangkumaha kitu. Mantak kula embung nuturkeun Amerika, embung nuturkeun Inggris, Belgia embung. Aing mah satungtung aya keneh kiai, kiai bae. Geus sakitu bae nek nuturkeun kiai bae teu hayang jejedis najis aing nuturkeun bule. Kecuali bulena asup Islam daek teh mah. Lebih kang gitu ge. Aduh, Masya Allah. Nah, jadi ulah waka ngomong keras-keras buktikeun. Bulana eta keneh, bumi eta keneh, manzilahna eta keneh, eta keneh teu robah. Ketika diruyat di zaman Bung Karno, diruyat di zaman Soeharto, dua darjah leuwih karuyat kadeuleu. Kuno ruyat teh kadeuleu begitu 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 ganti presiden, ganti kuari anu ngahareupan presiden, konflik makin besar antara Muhammadiyah jeung NU. 5 darjah teu kadeuleu bulan. Bulana anu silem apa matana nu kahalangan ku rupiah. Tinggal kitu bae eta mah, ulah hese-hese. Haju jadina kitab Tuhfah eueuh, wayajibu ru'yatuhu di Sukabumi ya eueuh. Eueuh wajib, eueuh kewajiban ru'yat kudu di Sukabumi bae ja eueuh. Eueuh kewajiban ru'yat kudu di Semarang Kudus bae ja eueuh. Eueuh malah di kitab nu penting sumuri ru'yati andai kata diketos kadeuleu bulan wajib. Diketos mah ketos. Henteu kudu dicakung geus sama geus biasa diketos mah. Dipangodokan nu jero jasa ngodokna. Kadeuleu bulan atuh. Tinggal dipanggil ku pemerintah bener sih henteu. Bener wah wani sia disumpah tanggung jawab sa Indonesia sia awas. Dorakana sa Indonesia sia mun salah. Wani kula mah. Nu matak wani sia kula dibere duit henteu kula mah naon henteu. Wani. Atuh naon salahna? Make otak anu bersih, make pikiran anu bening. Teu kudu aya poting-potingan isin ka negeri Mesir. Mainnya rukyat kudu poting ya eueuh, pikih mana nu kudu rukyat kudu poting. Coba besi aya kitabna tapi kitab salaf. Ulah kitab kholaf, kitab kholaf mah jejedis aing. Coba sugan di Raudhah, di Tuhfah, di Minhaj. Sugan aya di mana nu kudu poting ya eueuh ngisinkeun negara aing. Kunaon kos karari itu eueuh poting-potingan. Aya nu neuleuh panggil, bener sia henteu. Barang di deuleu sia mah edan meureun. Orang nu edan atuh lain percaya nu edan. Tah tinggal kitu doang. Neulah loba nu ru'yat teu disinglet 2,5 darjah karuyat tapi henteu diperhatikeun ku pamarentah. Nu 6 darjah teu karuyat eta nu dimumule puh ditonton ku dunia, ditonton ku rakyat Indonesia tinggal nu bisa ngaji bae seserian. Ruyat kos budak orok lewoh. Sidang isbat teh kos kitu lain kitu. Kula teu bisa nyalahkeun ka nagara ge lantaran kuari mah nagarana keur kieu. Teu bisa nyalahkeun ka kiai ge, ja kiai ge hayang marili Avanza. Udah salah. Eueuh nu salah sebenarnya. Jadi nu puasa poe Jumat hisab bener, nu puasa poe Sabtu ge bener. Nu salah nu nyieun keputusan nu siap tanggung jawab di akhirat. Sabaratus juta manusia nu kudu ditanggung jawab ku tangkorakna. Ye, ai mamang mah atuh di cak Allah salah siap puasa poe Sabtu. Pan kula mah keputusan di TV. Emang eueuh kiai sia di lembur sia? Aya. Urang teh nanya, lain Golkar ge resep yakin teh. Hiji ke jeung bendera Golkar kan. Mantap nah, mantap. Indah jasa kamari aya Kapolres datang ke kula nyana memperhatikan soal awal puasa, nanya ke kula, Pak Kiai kayaknya nggak beres ini rukyat cak Kapolres. Iya Kapolres nanya nah yuk kayaknya kurang beres ini. Nah sekarang pertanyaan saya, bagaimana bagi saya yang selalu memperhatikan televisi untuk keputusan awal puasa, sementara ke kiai saya jauh, dan ini dosanya siapa yang nanggung jawab? Cek kula Kapolres. Loh, kok begitu? Saya kan nunggu TV, di sana kan banyak kiai, ke kiai yang lain jauh. Berapa jauhnya sih ke kiai? Bandingkan, Bapak mau nanya rukyat ke kiai terdekat yang dianggap bener dengan Bapak apel ke rumah janda. Jauhan mana? Oh, suka begitu cenah kiai mah. Aduh. Ai ka jahe atuh terus bae jauh ge. Ai deuk nanya puasa ka kiai asa jauh tampiling ngabek ka Polres kos kitu ieu. Cuman istimewa berarti Kapolres bae nanya. Hiji. Nomor kedua ieu mah seputar bae mah seputar. Eueuh nu salah. Kula menyaritakeun seputar puasa jeung lebaran. Nyaritakeun dalil mah pabelit. Pabelit jasa dalil mah, ieu embung eleh itu embung eleh, tungtungna beak dalil gelut. Beak gelut jadi kiai jeung kiai gelut. Aju ka ditu silih teluh pan tolol eta. Sebab embung eleh ego KBG, sebab kiai da lain kiai ruhani, kiaina kiai Avanza. Sekupi. Aya orang luhur ti Punclot. Moal dibejakeun ti Punclot pokona mah sababaraha urang. Ketika akhir pengajian di dieu nyana ngutus, akhirna hasilna nuturkeun di dieu. Sababaraha penggede di luhur puasa akur jeung urang poe Jumat. Teu kudu dicaritakeun lobana jeung teu kudu dicaritakeun punclotna, nu jelas babaturan presiden. Itulah hasil akhir pengajian penutupan di dieu kunyana diparake Jumat nyana puasa walaupun taraweh pada malam Jumat di imah masing-masing. Sebab menjaga kondisi negara, keputusan negara Sabtu berarti taraweh di masjid nanya malam Sabtu, nu malam Jumat di imah masing-masing. Nyawa taraweh nyawa teu kitu bae pokona mah. Pengakuannya seperti gitu. Loba tah nu di leluhur Punclot puasa nuturkeun di dieu hisab. Padahal kula teh hayang dituturkeun jeung ulah. Kula mah kula bae, cek kula ge paling ge kula mah jeung dulur kula jeung pamajikan jeung anak sakitu bae. Andai kata pamajikan teu nuturkeun ge oh masalah, nu penting mah sare nuturkeun. Oh masalah geus teh mah. Nah, beres menjelang puas menjelang lebaran aya deui nu silaturahmi deui ti Punclot. Moal bejakeun ulah Punclot mah pokona mah. Punclot lah geus beusi sok teuing. Sababaraha urang nyana beusi lebaran teu kaburu ka dieu, sebelum lebaran nyana silaturahmi ngobrol jeung kula. Nyana ngajelaskeun bahwa puasa ikut hari Jumat. Taraweh nama seperti tadi. Nu ku kula deuk dicaritakeun pan ieu kabalinger kabeh ge. Ari kiai di lembur kekeh kudu poe Sabtu milu ka pamarentah sia, haram sia teu milu ka pamarentah mah dengan dalil atiullah wa atiur rasul wa ulil amri. Doraka sia, haram nu puasa poe Jumat. Gagah jasa tak kiai nuturkeun pamarentah sia, ai pamarentahna nuturkeun aing. Pikir ku otak sia. Ieu mah seputer bae ieu mah, henteu nyaritakeun dalil, kenyataan bae. Ai nyana nu dipunclot kunaon nuturkeun hisab. Ka dieu lah cek malah di dieu mah diulah-ulah. Ari ieu kiai nu dihandap ngawajib-wajib nuturkeun pamarentah, ai pamarentahna nuturkeun aing. Ndek kumaha coba tah coba. Hayu coba pikir tah. Ieu lah zaman kos karari ieu. Batak sing ada ngomong, besi ti soledat. Ulah tarik teuing kiai-kiai nu diharandap lantaran berarti ngajongklok. Sarua jeung ngajongkok loh sia tak kaditu. Kekeh nutur ka pemerintah, nurut ka pemerintah, ai pamarentahna nuturkeun kiai. Nyana ngomongna ini kan babnya bab ibadah kiai, nggak boleh sembarangan. Saya harus nanya sama kiai yang bener. Ai berarti kiai-kiai itu tuh bener. Jangan ngomong kos gitu, saya harus nanya ke kiai-kiai yang bener dong. Secara teh ini kan ibadah khusus sama Allah. Ji eta ngomong kos gitu. Mun kadang ngintak ku kiai anu parah jasa anu ngaharam-haram puasa poe Jumat, adukeun ta jeung si eta. Kedah jeung nyana bae geus ngobrolna ka ditu. Teh ieu mah seputar bae, ulah kenceng teuing. Sapira pikih. Sapira pikih, Masya Allah. Jol aya kiai ti Serang. Moal nyaritakeun dalil. Deuk nyaritakeun kanyataan bae. Kiai ti Serang kira-kira umurna 70 tahun, lebaran acarana ka kula. Limaan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Beda kadeleuna ieu mah kiai rada cekas banget. Pandai bangsa pedagang politik mah rumek. Ieu mah cekas. Make pipa kajian kumaha gitu berarti. Kelly. Ah, ngobrol. Geus beres ngobrol seputar silaturahmi minal aidin wal faizin. Nya nama nusa urang kakarak ka dieu. Hayang ka dieu pikir ieu bubuhan hiji kolot dua waktu. Nah ieu mah aya waktu kiai alhamdulillah kula kapanggih cenah jeung kiai atuh komo kula. Kudu nama kula nu ka ditu lantaran kula mah ngora henteu cek geus urang penting mah kapanggih. Nu dek ditanyakeun kieu ai kiai puasa poe naon? Ulah nanya ka kula, nanya ka murid kula bae si kula teh. Murid kula mah poe Jumat. Jadi kula atuh Jumat komo kula. Seri karena di gitu. Tapi kula mah teu ngajak, cek kula jang kula bae. Ngan nuturkeun. Sabodo teh mah nuturkeun adek datang ka mana. Kumaha kahayangnya na. Tapi da nuturkeun. Wayah kempes ban eureun. Wayah bensin turun, tapi da nuturkeun atuh. Ai kiai poe naon sekolah dinten naon pas abdi mah Sabtu. Guru kula geus maot. Kula ngadengkeun di TV bae cenah berita pemerintah. Lantaran cek guru kula tuturkeun bae pemerintah. Akur. Sasaha ge kitu satungtung bener pemerintah. Nu manda kula ka dieu kieu cenah kiai kula puasa teh poe Sabtu haju ngajakan ka masyarakat. Urang mah Sabtu bae sanajan batur Jumat urang mah Sabtu bae tacak kiai teh ti Serang. Ngan barang kula neuleuh malam Sabtu bulan geus kadeuleuh ku kula. Ieu kula teh jadi asa doraka cak cenah. Bulan teh teh geus kadeuleuh teh teh kumaha ke? Ya teu terserah kiai. Si kula teh atuh kula mah teu bisa ngomong ku kula, kula mah sapira ngitung, hitungan eta diakurkeun jeung ru'yah. Ternyata ru'yah di tilu tempat, bahkan nu di Sukabumi ge ru'yat ngan teu dicaritakeun. Nu babarengan jeung pemerintah ge aya kelompok ulama kiai hisab nu ru'yat nya mah neuleuh ta ru'yat. Oh. Jadi pada malam eta ru'yat ru'yat. Paingan kula malam Sabtu teh gede jasa cenah bulan. Haju kula asa doraka ieu ka masyarakat. Tah ieu kula kumaha? Ya terserah kiai. Henteu cenah teh wajib kodot teh pugu cek kiai. Atuh ngeunah jeung kiai mah tinggal dibalik-balikeun bae. Janya nu boga dalil atuh. Kula teu dalil saeutik-eutik acan. Nyana keneh nu ngomong asana cek kula mah cenah wajib kodot meureun. Ya atuh sabodo kiai. Kula teu ngomong saeutik-eutik acan. Ci, tah mah cenah kos kieu beureun nya mun urang salat lohor asa tea beureunnanan geus waktu. Ai prak encan atawa liwat sugan teh aya keneh goreng geus kaasaran atuh pan wajib kodo cenah. Cak nyana keneh. Nyana nu ngomong. Atuh berarti cak keneh teh kula mah deuk kodo bae atuh sabodo. Pugu cenah cak kiai teh kula mah loba omong sebab kaluar ti sungut kula ieu loba nu mitnah. Kaluar ti sungut kula loba nu mitnah, tapi batur mah nu kaluar ti sungut kiai batur jante. Nah teh kula mah terserah kiai. Henteu cenah kula mah cek kiai kodo-kodo. Ih, balik di ka aing. Lah cenah kula mah deuk kodo bae deuk ngabejaan masyarakat. Engke supaya kodo lantaran kula neuleuh langsung malam Sabtu bulan gede. Tah lamun carita neuleuh bulan loba masyarakat malam Sabtu nu ka kula laporan. Mantes taraweh kring telepon ti sababaraha daerah bahwa kula malam ieu neuleuh bulan, kula neuleuh bulan malam Sabtu teh geus kadeuleuh ku sarerea. Tah termasuk kiai neuleuh ka bulan malam Sabtu teh cak nyana berarti kula kabeunangan ieu. Ah kula mah deuk kodo atuh sabodo kiai. Jan nu teu puasa ge loba ieu kiai cek kula. Itulah cek nyana teh kos kitu tah. Tah kiai nu sadar seperti kitu. Aya deui nu kudu kadeuleu ku sorangan bae, poe Jumat can kadeuleu, poe Sabtu can kadeuleu, poe Minggu can kadeuleu, kadeuleu poe Salasa. Jadi jana puasana poe Salasa sabodo. Geus masing-masing bae. Jang sorangan nu atuh los. Tah kos kitu carita seputar puasa. Ngan lamun dicaritakeun urusan fikih atuh salah cek fikih. Tetep bae kudu make aturan fikih. Dina lebaranana alhamdulillah aya keneh kiai ti Puncrot, pejabat ti Puncrot nyaritakeun urusan lebaran. Kukula rada ditegor saeutik, Pak, menurut saya mah nggak usah ada isbat sidang isbat sidang isbat, sebab tidak menambah ilmu untuk masyarakat, memalukan. Kita tengok ke belakang di zaman Pak Harto, urusan-urusan rukyat di zaman Pak Harto sangat bagus, sebab didukung oleh seluruh organisasi, tidak ada konflik apa-apa. Akhirnya enak, sebab masyarakat kan ada yang mau motong ayam, ada yang mau motong kerbau, ada yang mau mudik. Jadi biar pas beritanya, jadi enak kedengarannya pasti. Kula ngobrol gitulah poe Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu Lebaran. Alhamdulillah keputusan di televisi seperti naon nu kula diobrolkeun. Tanpa aya naon-naon langsung diputus. Mungkin lain ngan sakadar ka kula bae, loba kiai-kiai nu didatangan, utusan-utusan khusus. Akhirnya jadi kesimpulan diberitakeun tanpa aya embel-embel nana. Sebab kukula dicaritakeun darjah na malam minggu di awal Ramadan, awal penutupan pengajian malam minggu geus eueuh darjahan. Hese nyaritakeun darjahna ku luhur-luhurna. Lamun dek masalahkeun darjah di darjah di darjah di darjah deui, ieu kotok teu kapencit. Kotok teu kapencit ieu dek lebaran teh tah ieu nu jadi masalah. Akhir raya alhamdulillah keputusanana sekaligus ulah nyaritakeun nu eleh jeung nu menang, eueuh nu eleh jeung eueuh nu menang. Nu eleh mah nu henteu meunang ridho Allah, nu menang mah nu menang pangampura Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal jangka hareupna hati-hati, sebab di negara keur meujeuhna keur kos kieu dek dirobah kuari kitab salaf ku kitab Amerika. Etalah permasalahanana, dorongan ti Amerika nu luar biasa geus mah politik, kemudian ekonomi, kuari ka agama. Nah, urang satungtung aya nu nuduhkeun ulama maning make ulama bae. Sakitu bae geus abe urang teger di dunia, teger di akhirat ge teger, lantaran boga keyakinan nuturkeun para ulama usholihin. Sing hade jangka hareupna nu geus mah geus ulah dipasinikeun, nu penting mah urang mudah-mudahan dihampura dosa urang kan. Mudah-mudahan urang dipikarido ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jakabeh ge nyembah nama jeung ibadahna ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal ka hareupna sing hati-hati lantaran ieu kos kieu permasalahan. Mun ka Polres bae ngomong kok rasanya lain lagi atuh komo masyarakat. Di laluhur teh sarua bae kok begini nyana nanya. Akibatna loba nu nuturkeun para kiai, negarawan nuturkeun kiai, ari kiaiwan nuturkeun negarawan. Pan bloon eta. Kiaiwan tuh kos tipiwan mah buru. Nah, kiai anu ngomongna lepas teuing datang ka haram-haram puasa parbo, mudah-mudahan dihampura ku Gusti Allah. Ku bodoh nak dirina karena ilmu palak, atawa ku nyemoohkeun ka ulama, atawa meureun ngahajar salah seorang ulama, atawa hayang kadeuleu beungeutna ku calon pilkada. Moal jauh ti kitu ja. Moal jauh lamun make hati anu bening moal datang ka heuras mah biasa bae. Ja ibadahna ka Gusti Allah Subhanahu. Datang ka nu endek taraweh di buburak ulah taraweh haram. Haram dikunci coba teh. Aju masyarakat da teu nurut di bloon. Endahan neangan musola. Pan eta ngan masjid doang nu kosong, jelema nama taraweh-taraweh keneh. Tinggal bepan tercoreng nama baik seseorang kiai tersebut di mata masyarakat. Lantaran nyanana kurang hati-hati. Antak naon? Oh sia deuk tararaweh gitu malam. Iya iya atuh aing moal aing mah isukan. Heuh geus masalah tuh sia-sia aing aing. Kitu bae engke di akhirat lagi tuh sia-sia aing aing. Kitu bae sia-sia amat. Ya bener jasa henteu nyana. Mau gitu bener jasa horenganan, horenganan. Kiai kunaon galak amat. Besi teu disumbang pan aing mah yayasan. Sia soal omong. Iya sia kunaon. Pan aing mah sok dibere ku pemerintah per bulan. Sabaraha kan sabulan? Ngomong atuh sia. Sabulan sabaraha duit. Aduh Gusti. Besi coplok burung bebereanana puasa salah ge terus bae. Yes, balik deui nu geus banggeus urang sakali deui nu puasa poe Jumat, nu puasa poe Sabtu, nu lebaranana akur, nu lebaranana beda, urang ngadoa ka Gusti mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, ditarima puasa urang ku Gusti Allah, kasalahan-kasalahan urang lantaran urang bodoh mudah-mudahan dihampura. Kahareup da urang sing hati-hati supaya tepat puasa urang jeung syara. Tapi lamun kula ngaluarkeun dalil-dalilna mengenai hisab atau loba jasa. Sarajan dhaif marjuh ngaranna, kadang bisa jadi rojih. Itulah pikih mah ketika dunya nyekel ru'yat da teu beres. Mun kukula dicaritakeun hiji-hijina bahasa Kangjeng sumu li ru'yatihi ku opat mazhab panjang. Kumaha Maliki, kumaha Hanafi, kumaha mazhab Hambali, kumaha mazhab Syafi'i. Di mazhab nu tilu mah eueuh matla, aya matla sote di mazhab Syafi'i, tapi matla teh henteu bakal ngarobah kana kabarengan. Teu bakal ngarobah, tetep bae bakal akur bae. Begitu diteliti-teliti. Lantaran naon? Lantaran ieu ru'yat teh moal bisa diruyat lamun teu dihisab, dihisab heula posisi-posisina besi lain bulan nu kadeung. Geus panjang dongengna antara hisab jeung ru'yat lain di zaman kuari bae, di zaman baheula. Dongeng sahabatna, dongeng tabiina terus ngan kuari mah teu kudu dipacekcokeun sebenarna mah lantaran geus loba kasimpulan-kasimpulan hasil daripada dongeng-dongeng kisok-kisok nu baraheula geus dikitabkeun jadi ijma ulama tinggal make na hungkul. Tah sakitu ala kadar seputar puasa jeung seputar lebaran sok rempan jasa urang ku Kangjeng Nabi di jero puasa henteu meunang marah, tapi ternyata urang loba marah ku sebab perbedaan puasa jadi marah, ku sebab perbedaan lebaran jadi marah. Nu urang dicoba ku Gusti Allah, nu aturan dihampura jadi henteu aturan puasa urang bener jadi teu bener lantaran marah. Etalah nu teu pati dijaga geus ieu kabeh ge hakikat nama ti Gusti Allah. Kiai nu keras ka Sabtu ti Allah, kiai anu ku Jumat ti Gusti Allah. Ieu teh deuk nyoba ka para kiai, ka para masyarakat datang ka mana coba kesadaran berilmu, kesadaran beramal terhadap Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang dina minggu ieu ngamimitian deui pangajian urang. Mulaian deui kebeneran keur ngabahas masalah jarhu, masalah kisos, masalah males pati, masalah bangsa kitu pertatuan-pertatuan nu ieu teh geus diatur ku para ulama menang ti hadis belah dituna Sunnati Al-Qur'anul Karim walil qisasi hayatu ya ulil albab. Dengan dilaksanakan kisos bakal aya kahirupan anu loh jinawi, nu tentrem, nu sakinah, nu indah. Kusabab teu dilaksanakeun kisos maka paberencai jeung pabentrok bae di negeri mana bae. Urang nyaritakeun urusan kisos di negeri urang geus eueuh saeutik-eutik acan. Lantaran negara urang mah adalah lain negara Islam tapi negara demokrasi buatan manusia. Geus bisa bener bisa salah, bisa heueuh bisa henteu. Ketika aya nu bertentangan jeung Amerika, bunuh. Teu naon, teu naon. Buktina geus sabaraha nu dibunuh, di urang dianggap teroris. Aya nu puguh bunuheun, nu nyaan nembak, nu nyaan ngabunuh, diamankeun. Anu bertentangan jeung negara bisa dipotong leungeunna sanajan teu maling, tapi nu maling triliunan miliaran aman. Itulah di negara nu teu ngagunakeun hukum Al-Qur'anul Karim. Sekedar supaya urang sadar bahwa di negara urang teh lain make hukum Al-Qur'an, lain make hukum hadis Kangjeng Nabi, lain make hukum ulama ijma jeung kias. Ieu mah kumaha kokocoran ti ditu bae di Amerika. Nah, mantak nu ngadukung kana kitu hukum-hukum pamarentah tinggal engke dirasakeun bae di akhir. Selantaran lain make aturan Al-Qur'anul Karim. Haju kumaha atuh ieu urang salah? Teu salah. Aju bener atuh urang henteu bener. Naon atuh? Atuh di hewan ge aya mandalungan. Jadi negara urang mah negara mandalungan. Bebek hiber. Manuk lain bebek lain. Sebut mandalungan. Tah ieu ge negara urang kitu. Geus kiai na ge nu ngadukung pemerintah kiai. Kiai lain negara lawan lain. Kiai mandalungan. Geus kiai mah kiai bae ulah sok engkeuy-engkeuyan jeung sukarar itu. Nyana bae hayu nu ngamajukeun negara urang mah ngaminan bae disungut. Supaya tala lentrem nganasehatan masyarakat. Kitu bae sih. Lantaran naon ieu ngahayu-hayuna ieu nu neuk dilaksanakeun lain hukum Al-Qur'an. Tidinya tapabeulit asana hate. Mantap kok ngadukung bae supaya aya pamimpin ai milu abring-abringan mah ulah ngadoakeun supaya tentrem jadi nasehatan ge geus hararese. Lain teu nyaraho nu korupsi teh japala linter, tapi makin pinter makin pinter deui korupsina. Gitulah di negeri Indonesia. Moal kebal hirup di dunia bakal pararaeh. Urang nu nongton bae kana lelempangan pamarentah kaler kidul bakal paeh, nu ditongton ku urang bakal modar sarua bae. Ke pengadilan terakhir mah di Rabbul Jalil di hareupeun Allah kakarak didinya nu bener dibenerkeun, nu salah disalahkeun. Kuari mah nu bener disalahkeun, nu salah dibenerkeun. Nu penting mah loba dalih, loba dalil salamet di dunia sogok menyogok dan lain sebagainya, di akhirat pakai teu bisa kitu. Kuari mah geus terus-terusan urang dijajah ku Amerika. Politik dijajah, ekonomi dijajah, ka haji-haji kuari dijajah. Agama berarti puasa geus dijajah ku Amerika, dibentrokeun awal jeung akhirna geus 4 tahun. Kuari munggah haji aya tabungan haji, setelah diselidiki ku para kiai-kiai ternyata orang tabungan haji teh haram. Mangkaning numplek kana tabungan haji, dititahna dina fatawi, dititahna dina idoh sing hade jang munggah haji mah kudu neangan dana nu sah halal-halal, sebab dek asup ke negeri tanah haram, dek Amprok jeung Baitullah sing hade dana jang munggah hajina kudu numpang halal-halal. Kuari mah kredit terus bae. Kuari mah geus we naon kitu garana tabungan haji, nginjem di nyana, haju ngasupkeun ka nyana. Kitulah menurut fikih geus haram. Tapi kan dilaksanakan sabaraha persen nu kos kararitu. Nah iyalah makin ka ditu makin menjadi-jadi, makin menjadi-jadi, jadi umul balwa, tapi urang ulah kababawa. Perhatikan baik-baik ibadah hanas ibadah ke ku Gusti Allah disalahkeun ibadah urang untuk perbaiki wudu urang nu rapih zahirna jeung batinna. Salat urang kudu diperbaiki zahir jeung batinna. Haji urang perbaiki zahir jeung batinna. Abeh urang dihareupeun Allah engke bener-bener dijadikeun manusia nu meunang ridhona. Tah nu manteh kudu hati-hatinya jang naon atuh urang lamun urang ibadah haji kemudian ibadah teu beunang pangampura yakni nu mardud hanas jeung hanas mentak dorapih dorapih. Baheula mah ngan sakadar bunga bank bae nu dimasalahkeun teh. Kuari geus teu jadi masalah kos halal, ok kos halal padahal haram bae. Haram teu bisa jadi halal, halal teu bisa jadi haram kecuali hiji darurat engke lain deui. Darurat ge teu ngahalalkeun nu haram ngan sakadar meunang ketika darurat.